Aduh, ya cangkeng. Ah. Naon cenah jelema teh nelpon. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Teh nuju di mana? Keur di jalan kumaha kitu? Aya perlu teh abi. Aya naon ieu teh meni asa rareuwas kieu? Puguh teteh mamanawian abi teh bade nyuhunkeun tulung ka teteh teh sugan gaduh artos tiis. Artos hege keur naon? Atuh teteh tulungan. Maneh mah ngahubungan teh keur aya butuhna, ari euweuh butuh tara aya nelepon jeung naon nginjem duit heng. Si Dede puguh ieu teh teteh teh damang. Lain ku teu hayang nulungan, Su. Pan ieu teh teteh teh keur di jalan. Erek nyervis mobil, meureun erek diange, meureun duka nyesa duka moal duitna teh hampura lain teu hayang nulungan. Cobaan we nan ka nu lain, kan dulur kamu teh lain pur urang hungkul meureun loba. Nya kitu teh ya teteh geus puguh abi teh kur kawanina ka teteh. Pan aya salah gigi digawe lin. Nya kitu teh ya teteh puguh salah gigi teh bisa diandalkeun. Komo kitu mah salaki kamu teu usaha, engke mayar naik di mana? Nyakeun we teteh pokona mah ku abi dibayar teteh selangan 2 poe we atuh teh. Ah, hampura Su euy. Lain ku teu hayang nginjeumkeun ieu ge. Kumaha atuh lah dipake. Atuh teteh tulungan teteh. 2 poe we teteh. Eh, cobaan we ka nu lain. Oh nya atuh teteh biasa itu aya mah teh. Eh, sok. Nuhun sok atuh. Engke deui mah mantakna ngahubungan geura ka dieu. Ulah keur aya butuhna hungkul. Assalamualaikum. Salam. Manis sedih Gusti hirup teh. Aya pangabutuh zaman euweuh nu nulung.